Gerak neng dede Wanyan kawanan sabat Widi Pangeran Ida sini udah bintu Bungkuk maluhungan putih Agem aja dirimu ayah mengisi budi kai kopi kita kopi nah tuh daerah sepanjang urang kumahar ulah kendang Paji Maskun si Badung ayah ilmu tuntut dunia nu goreng perlu disilang Kang beli kentang Ardawi dagang kadu buat si muat kabatur kalakuan kutejut Ayo cekak wanita dan pulang samemeng upat mitutur apek riksa diri sakujung pek riksa diri sakujung saking prawing wangi ya gati irina sakarepin uji nyebar kastori banglus lampahipun ieu jara sabda kapercantenanana Prabu Duryodana Raja Astina anu gagah sakti mandraguna Bima
oge dugi katutung malah jadi arsa di jeuna papaes di alun-alun Astina kitu kaayaanna. Tuna lampah eta katsarios Nyi Arjuna nampi pancen ti Yudhistira. Dah, ieu ge. Di negara Wirata nyata pikeun ngabujengan ieu Bima. Kakang Semar, kulang urang reureuh heula Kang. Sae mangga. Cepot kan. Dawala abdi urang reureuh heula jangna Juragan Bima teh cu nyiar-nyiar pikamelangeun ujang. Allah nakaman Ieu mamalana sagala rupa pasoalan oge kudu gempungan heula cu, kudu sawala heula. Hirup teh ulah getas harupateun. Ari budaya urang mah dak kudu nete taraje nincak hamalan nung tiklari mapai bukti nyuk curug walungan mapai wahangan mipit amit ngalak menta landung kandungan lair aisan abeh kadituna supaya ulah melengkung bekas nyalahannya ujung kan terlalu bulan ipis lapis kanel tapel tuh malapah gedang ha segala rupi ge kedah musyawarah. Mun urang eling wiwitan tang tumoka mali Allah pake aturan anak punya Allah itu engal bulan disauran uang Marku lampah utama keyatin saya budi kasar sama ngalaga. mudah-mudahan tuang raka salamet di Astinana, mudah-mudahan dawala semua ngan palang siang Pak abdi teh ngimpi peting tadi naon ya ngimpi Juragan Bima naon digebrus ka sumur liwan sumur teh nol sumur teh nah sumur teh akhirnya ke teliti mate ku dua leungeun 55 bisa jadi euy sabaraha mudah-mudahan biji 2 hiji aduh teu nyambung ceuk beja mah cenah lamun hayang nomor mah dina tongong bapak kudu dikerok bangkong lain bapak dikerok sararangkeun teh awak pasti atuh kanginan wae boga puguh da aing teh pamidangan cing sia teh kana euy teh kabida-bida tinggi ieu nu kasidat sangkeul maleungeun belah kene ieu waduh tobat eta kalanjut eta kana mastaka jaru awas kana kolodog we ieu teh heureui kieu teh geus tiba heula aing teh tapi sugane payu kene eta ku bisa ngejatkeunana intip mulurang intip lalempeng heula tarik
agak ku pamula sorangan gitu. Seingat. Nah, loba simut kana hulu teh Jang. Untung disebut sini. Mula balen dengan akang kudu jebron. Coba sih teman. Ada. Ai. Naon lagi teh? Ai. Naon sia teh teh? Puas. Kita cari. Kita carikeun wae. Nepi ka teh daek ngajedog sia. Masak naon lamun ngajedog? Jedog. Kudu ngadaguan amek wae. Ngadaguan sama aing? Bah! Ngerakeun ka kolot tah. Geus amek kitu mah tingalikeun. Sok ngomong. Kabina-bina teuing sia teh? Beli makan wae. Aing teh geus syarat di baheula teh dalam. Oi. Ngesekang. Hei, lu. Lu. Punten. Popes kayang. Kabina-bina teuing. Naon sia tuh ya? Cucaha. Untuk Kita menang kudu polototan. Oh, nasi eta wah pamawana teh. Kapangi ada bawa. Ieu teuing sia. Sarwana. Benar. Karek geerek abdi mah. Wah, sauluan. Wah, gitu. Masalah. Siga teh geus ngalieu. Aduh, ampun tak kitu keur jeung jelema ngageblek teh. Bukan diseret. Ingkah. Arah tinggi sekali. Abeh tenang aing kieu mah. Tenang. Eta wae.
si Akang wae besok Kaso kerja. pono kaso panjang Sono monok sono anyang Kenapa teh pamitan? Uma papayungan nana Bahan hubungan nana Kendiran dina dina balik Disiniran kirang sae Kikintiran kikintiran Dipikiran dipikiran Kikintiran dina lewi Dipikiran asa ngimpi Ari kapangi juga nu heueuh. Dana barem Kolot teh juga lumuh. Bagi habal bagi minum Cipelang cipangayaman Ai dileret juga nu. Rek mulang ka memelangan Lain-lain daun-daun awi Lain-lain bangga diri Kaso pono kaso panjang Najan sono najan hemat Suga teh tegenah jang. Aduh. Nepi ka sarwana kieu. Alah. Ka bawah ge. Hiburan ya tuh. Ya. Eling ka Purwadumati Purwani urang adadi Dari bangsa nu merdeka Perjuangan sajati Ya. Naon moal kaul? Kepret siapa ya? Salaku warga negara urang teh tong pakia-kia najan suku bangsa beda tapi tetep Indonesia agama-agaman kuring estu mustikaning amal lamun nyata kapigawe ilmu Gusti rasanya tak pakumet me anu teu ngabeda-beda nyangakeun ka urang Cipadarang dulu gitu nyah naka kabeh makhluk sorangan padanya di sorangan bila pasrah Pak Usman Kak Gusti nu welas asih Gusti kuring ngan anjeunna nu asih ka diri kuring naonana kuring anjeun kumaha
di sorangan ku sorangan itu lain Kang Ublo itu lain beda deui tong tute kudu tatanya sababnya ho sartanya si palurah serang mekar ayana karasa bukti Semar ya Semar ya winangun Semar kuncu danar Kanda dia pak kuning alam pak kuning alam ya pak kuning alam ulah warak suka seri uncang pangi jati diri Kakang Semar iya nun Astra jingga jujur dawala abdi iya Lain pisan pamola. loba pisan pamola hirup teh beuki kolot teh kalah beuki maceu Beuki macet. udah kayak lekeun budak bora deuleu Lain beuki ampuh. lain ya beuki kolot teh hirup teh kudu beuki ampuh beuki lungu beuki turutaneun budak ngora ieu mah kalah tunggu somea teh mongkeun kakolotan teh lain boboloneun cing kumaha di deweknya euy da dewek geus sakapung sok mikiran sorangan ai dewek boro batur sorangan nanti lieur dewek teh mikiran sorangan ai dewek saha gitu gara pikir geus lain aduh dewek teh sok mikir aduh ampun dewek teh inget ka dulur-dulur anu tranes migrasi nu di Sumatera nu di Kalimantan nu di Sulawesi anu di Irian Manado nepungan ku perantawisan TPI TPI teh doakeun ku sarerea tetep jaya amin amin di udara gitu sugane atuh Bapak Getuk kahibur wilujeng midangetaken ya nu aya di Tegal di mana-mana nyangakeun ya cing bala leunghar urang-urang Sunda Amin nu aya di Aceh akangna. urang Jawa mah da geus bala leunghar dari urang Sunda nya urang Batak pokona mah bala leunghar kabeh lah nya urang Cipinang ai geus beunghar mah urang mana-mana tuluy urang ulin ieu Kakang Bima teh kinten-kintena bakal salamet ayana di Astina Kakang Semar mudah-mudahan cing persanten kanu kagungan yen pangeran moal bade dolim ka makhlukna kalayan silaka sareng salametna jalma teh gumantung kana amal perbuatanana ratu tara ngahukum pamarentah tara nyiksa angin laku lampah nu bakal jadi hakimna diri melak hade buah hade melak goreng buah goreng geuning eta kitu nu dadahane teh salamet lah iya nuhun Kang
yakin salamet mudah-mudahan ulah kaget satria punggawa saha anu ti mana punggawa jang gede ge euy Wah, ngaran kaula jara sabda sajana jarak manyata sangkilang deukeut teu kadenge udah kadenge kowe jara sabda atuh. ngatu nanyakeun ieu bisi anu can ngadengeun jara sabda ya di mana kaula ti negara Astina di negara Astina ya salaku naon di Astina kaula salaku senopati geus diistrenan ku Raja Astina kaula salaku senopati negara Astina upami negara Astina aya banjang pakewu kaula jara sabda anu bakal nyarebanana waduh jelema anyar euy Wah, jelema bunga. atawa jelema sewaan sajen ngaran kaula ya Arjuna sa Arjuna iya naon eta milih langkung teuing ulah seueur teuing seuri teh agehan batur kepres ya koing Kalah, kalah. ganggu kadimatan batur ditakis ku abdi ayo teh nu gelo naon kawas nu teh jejeg punyuk sia ngaran teh Arjuna Arjuna adina Bima leres aya tak ieu pawongan kaula ngaranna Semar Semar Bandar Nangka keur budak nama Arif teh kieu aneh euy mung tos rada gede ku Osid Paling ada pintar. hari ieu saja abdi Primus saha Primus Primus sakereut hari itu di tukang abdi iya Sophia Lacuba Ingat waduh kata Sophia Lacuba nu bika Tapi ka orang ngonyol gitu. Sopira Suba Go. Punten cabok sia we punten punten Arjuna ngaran Teu salah upami laras salira ti Astina kaula teh bade naroskeun naon nah aya pun lanceuk ka itu anu kakasih Bima lanceuk anjeun anu ngaran Bima sampun masing pati demak kaning perlaya kuleungeun kaula ha ayeuna geus jadi arca ngarti urang ngajar penggawa ieu nu diarah wae bener anjeun geus mateni Kakang Bima teu salah sok sing harepan Arjuna wah cilaka ribut yeuy urang pada oko begalan pati jeung anu ngaran Arjuna sajajarkeun nasib kaula jeung lanceuk kaula lamun nya teh mah tega lara tega pati tega tilu lega coba maju sia Untung. Erek budak gitu. kurang ajar ayo dawala silakan deweja Laras wah. geus rupa-rupa kajadian ayana Sumohon. Ayo bantu lawan woi woi
udang siang. Waduh. Kemana, Biu? Kegagalan tangan itu bisa mau. Sahaja. Montong kabogohan. Kemana, Biu? Kurang ajar. Saan itu atuh kaing. Jempe itu beja. Wah. Siapa? Culik. Lain buah garelo jelema teh nya. Leuing atuh. Tobat. Hei, wala dia balat. Ulak. Tanang ludang hantarna walawan. Hey. Dari sawah turun ke kali, dari mata turun ke hati, dari mata turun ke hati. My friend and my brother, everybody come here. Hey Arjuna, I hear you. Gak ada nanti Arjunanya. Arjuna, wah, kakakmu udah mati di kota Astina. Yang namanya Bisul Bima ta eta. Sekarang giliran dari kamu. Sekarang giliranmu Arjuna, saya harus bunuh. Sabaraha mana dibayar? Wah banyak tidak kehitung. Soba hayang nyaho kau. Udang Jun. Wah. Lesotkeun buta modar sia. Lesotkeun kurang ajar. Weh. Ayo sia. Oh. Ayo geus dialungkeun pasti modarnya. Pasti. Gerak-gerak motor remek. Benar, bubuk. Ayo maju. Kunaon, kunaon. Ojak, juragan pangaulan dialungkeun Bapak. Pilarian. Udah, lu. Pilarian. Paman, ketulungan. Walawan. Hutang pati bayar pati, hutang wirang bayar wirang. Ladenan bangsat. Moal bakal bisa mutuskan jiwa raga nira ke Jawa Pusat. Wah, eta. Awas ya.
di mana piragrageuna Pilarian kadinya atuh kakali angke. alah cos Mun urang malurat leret ai lempang teh. agan Untung Allah Gusti nuhun gan salamet bagja teuing nuhun atuh salamet mah kan Waduh, Yoyo Satria. Ngaragrakeun di mana teh? Ngaragrakeun mana cerita ka jeruk maneh gening ti bebeut sarua dialungkeun abdi teh naek ka luhur bade nembak ti luhur pek ti bebeut Dibelaan ngabebetkeun mana hayang jiga. nya gening mawa nu kitu sumuhun da Halus. ieu teh tiasa diangge tarompet Bisa oge pake tiasa diangge pangese terbab maaf kabula kabale teh mah. cing ngadengekeun tarompetna geura Bisa kabula kabale teh yo. lagu naon kan soke kumaha maneh Makan we. Aduh bisa geunaheun cepot nuhun turun ke yo. ya kan saya Tong dituluykeun ka. alus pisan ngan ulah dituluykeun margi bilih ka ituna Matak seulangan. matak seulangan Garbab tiasa Aduh, cek pecakan. bener gara dangukeun bagas Pecakan ya. Surupkeun heula. surupkeun kopinya ya Awatna bisi kenor. lagu naon kan lagu naon atuh kumaha maneh genul genul kreasi lain genul kaula ge tara ngadenge da lain genul genu jadi pinter agan mah begitu mah Ada gunungan apa? Ulah kayang melipis pot napis pot ngemplang caina ulah hayang da kasih cepot si cepot ngacai celing healing jadi lah cicing atuh gara ragu we kaing teh Ketika nu ngabagikeun rokok we gitu. aing teh hirup teh loba gagal bari ganggu geus teh Kamu ae na mapake. cing
Doakeun aya mah. cing tong cara recok alah Tong diganggu we sok gararagang. alah tong digararang gue sok gararaga geuning ah temak we kamerananya Modar Aden. teu sapira sia udang Tapi ka pondok umur. teu sapiki teu sapira Sapira. waduh hebat gitu temakannya euy temakan dewek hebatnya Percaya kakak. baru kada la ilaha Gat naon temakan abdi hebat tingali panahna usaha nu abdi nya tingali heula panu maneh mah jabring Beda. Panah akam jeung datos dipurun dulu kan malucir. cabut coba lamun bener-bener nu maneh Oh. Tuh, mah bisa pada lulungan maleueur. Da lucir lulungan mah. Oh. Jangan ada kemet. oh dieu Air langan. Panah langan. Salawak. Salawak. Halo. nya panahna nya nu gablegna kageuleun sia Nata marang, nata mati. dulu itu batu-batu air Olah olah baraya saya sapat paragat nyawana alah kagak ada nyawaan wala parah ah ngarayang nyawana ke awang-awang kasawarga apa ka neraka saya kagak apa gagal baraya alah Wah. Ayang ke bawah ke Jakarta. Nyawanya ayang ke bawah ke Jakarta. Allah. Ayang ke bawah ke Sarawak.
dulur tumpur gugur pupus gugur uluh muruk kusunu bubur subuh-subuh bukul sum tuturubun murusuku gunung cupu guru nyungguyur ngubur dulur uluh pupus dulur pupus mah mahapot sadayana gempar sieun kumaha bieu naon cenah sepupu naon eta nu nyaritana wungkul ulu cucu murukusunu untung mah bulutuh kalebak luar biasa. Lain-lain naon di sabeureum kita barang. Lain-lain bagda diri, bagda dengan di bagaran. Malah saga palintangan babalean Bang Alus. Sanajan di kanturara kasayan wamuka masih bikin panyata pilari ridho pangeran sangka pinangi kabar yang kamulian kawaluyan kamu yang kawalunya Ngajar ke jiwa wakil ini aduh jiwa sadayana guji jadi para raih aduh udah kumaha aduh abdi diuk Sili omen jeung batur nu salah bere pitutur pinangki waspada ngatur di palar hanteu kabur tugeran kedah dicangking Pak Haji Sidi neng cucu tolak anu dipang ibu aja paningkah asep lu dirak ning ngepera paningkah kedah disari batu jajan malah di aping dijaring malah di aping dijaring abah rona mun hirup neng epi sewa-sewa sirna pinasa betang tujuan ukur sawangan tujuan ukur sawangan tinang kumah makarang apa
Aduh jauh tulungan titiang salah dengar neng cucu ngajan hati mikasono dapuku awis patepang yang atin awis patepang rek balaka cein warsina teu kawasa geuningan ukur tina daring hap dadang Cimata Pak Haji Angdun ukur saksina Cimata ukur saksina salira gening sulaya salira gening sulaya Punjanya jadi kakawinan di puyuh. Baiklah, nah ini. Kan bae batu. Syumuhun bulan Gusti. Aduh, ampun dulu-dulu da abdi bulan Gusti menipa bala taklir pinang hurang malulu. Bubar katawuran. Bubar katawuran Gusti hebat Arjuna dina mentangkeun panahna. Aduh teu aya nu misleuk. Hebat, lempeng pisan ngana tikoro-tikoro dulu-dulu da abdi. Anu dina waktu ayeuna para malung kasuruh ningali nu di pabrik hapuntenan nu ditenda sadayana para mati di badan juri perlayar beda nalaga guru beda tempur ku kituna sadaya hapunten tina sagalur pihak kalepatan ageng sementara lain ku kituna hiji abdi sadayana dina waktu ayeuna sia perkawis dua perkawis tilu perkawis geus sia goblok benes sia atuh ku kituna sadayana ya Lain mendewa komapeun. ajar Arjuna maju sia dek pipiluan sia ya nya tu pawongan dek teh ngaran-ngaran jelema ngabdi model meh dunungan teh model dewek heula tanggung jawab Segala rupanya. lain seuri woi modal sia iya modal sia lu dawala tulung Wati. modal sia tulung kok sia wah ayang nyahoe aing geuleuh maju Biar tolong sapraptane puni Raden Gatot Kaca mulih ti Pringgandani ningali di handap aya nu kokoleaban nyerorot ti awak-awak dulu dah ayu lawan ularirang perjuang wah aya naon satu marah satu mati sama marah pada ayu lawan
Alah, rag-rag ini nyangsang tangga sukun. Totogen Raden. Alah, ya Bang Bara. Tobatkan. Man. Ya ditulungannya nyebut Bang Baras ya. Kasih datang ka dunungan. Tolong!